Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang mengharapkan ridho serta maghfirah Allah Subhanahu wa taala di malam hari ini atas rahmat, hidayah dan pula taufik dari Allah Subhanahu wa taala, dan juga atas nikmat keimanan dan keislaman. Itu nikmat yang paling intinya, yang paling besarnya, kita bisa menghadiri program Nyaah Batin di setiap bulannya, yakni di bulan Oktober sekarang, dan sudah tiba di had yang kedua. Di had yang kedua ini yang akan seperti biasa diisi oleh Al-Ustadz Dian Hardiana, yang topiknya itu adalah membahas tafsir Al-Quran yang sudah sampai di ayat ke-7 kemarin ya. Sekarang di ayat yang ke-8 ya, yang akan membahas tentang sifat orang-orang munafik ya. Dan Al-Ustadz sudah ada di hadapan kita pada Ustadz Dian Hardiana, tafadhol maskuron. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selalu dalam keadaan sehat walafiat melalui majelis ilmu ini. Semoga menjadi wasilah diturahkannya rahmat dan maghfirah Allah kepada kita sekalian. Pada pertemuan ini melanjutkan pembahasan tafsir Al-Quran. Insya Allah kita sampai pada surat Al-Baqarah ayat ke-8. Ikhwati iman sekalian, perlu diketahui bahwa di dalam surat Al-Baqarah, di awal-awal surat ini secara umum menggambarkan 3 karakter manusia. Ada manusia yang beriman tulen, ada yang kafir tulen, dan ada yang munafik tulen. Itu sebagaimana disampaikan oleh para ahli tafsir dalam berbagai kitab-kitab tafsir. Ciri mukmin tulen itu antara 1 sampai 5
di surat Al-Baqarah. Kemudian ciri kafir tulen itu 2 ayat, 6 dan 7. Mulai dari ayat 8 sampai ayat 20, ini adalah tentang ciri munafik tulen. Jadi kita ini tinggal ngukur sendiri, masuk mukminkah, kafirkah, atau munafikkah. Insya Allah kita termasuk orang-orang yang mukmin tulen. Iwatu iman sekalian, munafik itu secara umum terbagi 2. Ada munafik amali, ada munafik i'tiqadi. Kalau munafik amali itu yang melakukan perbuatan kemunafikan. Dia masih Islam, cuma melakukan perbuatan kemunafikan. Seperti misalkan berbohong, itu munafik amali. Seorang mukmin bisa jadi berbohong. Disebut munafik, iya, munafik amali, karena telah melakukan perbuatan kemunafikan. Atas alasan apapun, sebetulnya tidak boleh berbohong itu. Ada ungkapan berbohong demi kebenaran, itu bukan ajaran Islam. Yang ada itu adalah ajaran Syiah kalau berbohong demi kebenaran itu. Kalau di Islam nggak ada berbohong demi kebenaran. Namanya bohong ya jelek. Namanya bohong ya sifat munafik. Kemudian ada juga munafik amali, seperti dalam tafsir wailul lil musallin, celaka bagi orang-orang yang sholat. Ini terutama adalah orang yang melalaikan dari segi waktu atau kaifiat. Nabi menyebutnya juga munafik bagi orang yang baru sholat ketika waktu mau habis, terutama di jam sholat asar. Nabi nyebutnya munafik. Makanya jangan menunda-nunda kalau misalkan kita lagi santai gitu, lagi tidak ada aktivitas kerja, karena itu akan mewariskan sifat kemunafikan. Itu munafik amali. Ada juga kalau misalkan omongan kita antara di forum dengan di luar beda. Kemana ada forum rapat nih, di forum kita bilang A gitu. Tiba-tiba di luar kita bilang B, sama, itu juga munafik. Munafik amali. Muslim tapi melakukan perbuatan kemunafikan. Ada juga kalau misalkan janji tapi kemudian ingkar, itu juga munafik. Perbuatan kemunafikan. Diberi amanah kemudian khianat, sama. Ada juga debat umpamanya, tapi ngawur debatnya itu. Ngawur maksudnya supaya tidak terlihat kalah debat, naonnya diomongkan gitu. Lain dalil naonnya dipaksa gitu, tadi dipas-paskan padahal mah henteu. Itu juga sama ciri kemunafikan. Nah makanya munafik amali sangat mungkin dilakukan oleh seorang mukmin manapun. Tapi sebisa mungkin kita jangan sampai terjerumus. Apalagi kalau ada 4 sifat munafik dimiliki satu orang. Ya kalau ngomong bohong, ya kalau janji ingkar, ya kalau diberi amanah khianat, ya kalau pemanya debat ngawur. Maka ketika orang punya 4 sifat ini, di dalam hadis Muslim itu disebutkan latuk balu sholatuhu, tidak akan diterima sholatnya, karena dia disebut nifakon kholison, munafik sejati. Nah oleh sebab itu sebisa mungkin kita hindari sifat-sifat tersebut. Walau tergelincir, segeralah istighfar, segera bertobat.
Asal tidak semua sifat itu ada pada diri kita, insya Allah masih aman. Nah, yang akan kita bahas di ayat 8 ini masuk kategori munafik i'tiqadi. Jadi munafik i'tiqadi itu luarnya Islam, dalamnya kafir gitu. Ketinggalin nama Islam, ngan jerona kafir. Makanya ayat ini dimulai dengan kalimat a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa minan nasi may yaqulu amanna billah. Dan di antara orang-orang, di antara manusia ada yang lisannya berkata amanna billah. Kami beriman kepada Allah. Berarti katingali nama iman. Sabab mengucapkan amanna billah. Lisannya begitu. Wabil yaumil akhiri, dan kepada hari akhir. Mungkin dia akan memperlihatkan sebagai bukti ucapannya itu mungkin dia sholat. Tapi sholatnya sholat orang munafik. Makanya kunaon ayat-ayat wailul lil musallin, eta teh sholatnya orang munafik. Lisannya berucap iman kepada Allah dan hari akhir, tapi hatena kafir. Makanya kata Allah wa ma hum bimu'minin, padahal mereka sedikit pun tidak beriman. Jadi kalau dalam ilmu balaghah, ketika ma bertemu dengan bi, wa ma hum bi, itu berarti sama sekali tidak memiliki keimanan sedikit pun. Makanya didefinisikanlah munafik itu idharul iman idmarul kufri. Idharul iman menampakkan keimanan dengan lisannya, mungkin juga dengan sholatnya. Idmarul kufri, tapi menyembunyikan kekufuran di dalam hatinya. Ini kan sulit kita tahu. Masalahnya urusan hati mah tak apa. So, ibu apa tuh si hati abdi kumaha? Sami, moal anu apa? Tapi kade akan terlihat dari ciri-cirinya. Naon we eta mah? Makanya nu dibahas di antara ayat 8 sampai 20 teh ciri-ciri. Sabab ieu nu disanghareupan teh hese ieu teh. Ari luarna iman, jerona kafir. Pan urang hese lamun teu dibere ciri-ciri mah. Bagaimana kita mengidentifikasi ieu teh munafik atau lain teh? Makanya ada ciri-ciri. Ngan anu katalah ciri-ciri teh aya 3. Anu terkenal mah ayatul munafiki salasun, eta nu terkenal. Tanda munafik aya 3. Eta teh aya 3 lain ngan aya 3. Maksudna dina hadis eta mah 3. Tadi nu lain mah aya deui nu lain gitu. Kabayang sok ayeuna antara ayat 8 sampai 20 berarti 13 ayat ngabahas ciri munafik. Lain 3 ari kitu mah. Bener hadis bener. Jangan dipahami hadis ciri munafik ayat 3 teh ngan 3 sanes kitu. Ngadina konteks eta mah 3. Dan memang secara umum siapa saja yang punya 3 ciri itu geus pasti eta teh munafik gitu. Tapi belum tentu disebut munafik i'tiqadi. Luarna iman, jerona kafir. Makanya jalma Islam teh sakurang-kurangna dibagi 3. Islam teh aya Islam nu Islam tulen, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Eta Islam tulen. Jangan kalian mati kecuali dalam keadaan muslim. Islam tulen maksudnya Islam jeung iman tengah hiji dina dirina. Dibuktikan ku ngalaksanakan rukun Islam. Dibuktikan ku kuatna nyepeng dalam rukun iman. Maka lamun Islam jeung iman ngahiji dina dirina pantes disebut Islam tulen, Islam sejati atau mukmin hakon. Eta anu dicirikeun dina 1 sampai 5 teh gitu Al-Baqarah pada ayat 8.
Nah, Islam tulen. Nu kadua aya Islam KTP. Islam KTP mah jadi dia itu baru sebatas Islam, can bener-bener iman nama. Tapi iman, tapi can bener-bener. Makanya ayat-ayat wa qalatil a'rabu, orang-orang Arab mengatakan amanna, kami beriman. Terus kata Allah teh la taqulu amanna walakin qulu aslamna. Ulah waka nyebut kami beriman tapi soke sebut kami Islam. Sabab can bener-bener menyatu iman jeung Islam dina dirina. Nembe katemong Islam na hungkul. Jadi orang katelah istilah Islam KTP. Islam nama ari salat tara. Tah gitu ukur akuanan we Islam na teh. Atau mungkin kabawa ku orang tua. Ku sabab lahir di keluarga muslim, nya we kabawa ka islamanana tapi teu katingali cirina. Da salat tara, ngaji tara, kahadean tara. Tapi ente kafir deui itu. Tapi ente kafir. Tapi eueuh ciri Islamna. Nya di urang mah istilah nu kitu teh Islam KTP. Bisa asup surga bisa. Ngan ke terakhir. Begitu. Nya diayak heula di neraka wayah. Mohon diasupkeun heula. Makanya dina hadis Muslim aya Kitabul Iman bab orang yang terakhir masuk surga. Ari disebut terakhir teh yakhrujuna minan nar, akan keluar dari neraka. Da tadina di dinya disiksa heula, diayak heula. Malah mah disebut nage geus nepi ka teu mangrupa. Nepi ka malaikat bingungeun pas rek dijait teh sarua kabeh. Antara nu Islam KTP jeung nu kafir teh sarua hidung kacida gitu. Nah, bingung malaikat teh mana nu rek ditulungan teh Gusti cenah kitu. Tah eta Islam KTP atuh da cirian teh namanya asa sarua we jeung batur utara salat gitu. Sarua di neraka ge kitu kan. Manehna masih boga harapan. Boga harapan teh naon? Man yaqulu iya. Yakhrujuna minan nar man qala la ilaha illallah. Orang yang pernah mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Eta meureun lagu rek di akad nikah meureunna eta oge. Nya pan ku pala besok di ieu dituntun hari tawe unggul meureun ngucapkeun la ilaha illallah. Teuing ka ditunda wae kitu tah. Islam KTP teh. Tapi pernah ngucapkeun la ilaha illallah. Yakin ka Allah gitu. Tapi teu katemong dina amal perbuatanana. Da salat tara, da ngaji tara. Keadaan teuing kitu tah. Islam KTP teh. Hah? Ya bageur, tapi teuing bener teuing teu. Pernah mengucapkan la ilaha illallah wa fi qalbihi wadnu dzarratin min imanin. Dan dalam hatinya masih aya keimanan sanatan sagede sikis hawi. Sikis hawi itu maksudnya ukuran terkecil. Satai kukueun sameureun aya ge iman. Nu mawi dina amalan ge teu katingali nah meureun iman satai kukueun. Tapi lumayan. Aya keneh sanajan kitu ge nyesa menyesa teh apa. Nya lumayan bisa asup surga ngan terakhir. Engke dicapna dicap jahannamin, mantan jahanam. Nauzubillah. Jadi lamun hirup ngan ukur rek asup surga, teu ngaji ge teu nanaon sabenerna mah. Teu salat teu nanaon, teu saum teu nanaon. Asal hate we ulah musyrik. Masih punya harapan. Heeh, ngan kitu di ayatna. Ayatnya. Abi mah penting asup surga, pek we gitu. Dan kade dan asup surga teh henteu kabeh langsung. Aya nu paling terakhir. Ari urang ayeuna peuting-peuting kitu nya. Ngaji di dieu. Calik merhatoskeun ustad nerangkeun.
Ustad teh kadang-kadang mah ngaletikan gedean deui. Ngaletikan deui gedean deui gitu. Les weh jeung kacamata naragrag. Ngaletikan teh tundur. Kitu deui gitu teh. Kitu deui gitu teh. Maklum sasatana gapan teu naon. Kan? Saya capek nya teh naon, santai we da rezeki eta balik. Paparieuseun malam teh tuduh-tuduh acan pan kalah ka gering naon gering namina teh nu hese tidur teh naon teh anemia deui. Insomnia gitu. Anemia mah eta mah kurang dahar eta mah. Nya kurang darah. Tapi kunaon maksakeun? Heueuh maksakeun teh nyata. Jaga hoyong lebet jalmi anu golongan kahiji. Lebat ka surga teh teu ngalaman ka neraka. Hoyong teu ngalaman gitu. Carana hoyong teu ngalaman, heuh maksakeun anjeun we tunduh-tunduh ge. Ngeureuyeuh. Subuh kajian teuing tiris maksakeun anjeun. Malah tahajud ge maksakeun tunduh-tunduh ge maksakeun anjeun. Kunaon cenah ngariripuh maneh bae daripada engke ripuh. Kajeun ayeuna ripuh mah masih kena aya ubarna. Ripuh-ripuh ayeuna mah ubar ripuh meureun tinggal nginum cai atawa bisa ku kopi gitu tah. Naon we kitu ubar ripuh. Nah engke lamun ripuh aya di neraka ripuh. Mending ayeuna urang ripuh ayeuna. Maka naman teh mah aduh meuni capek meuni tunu paksakeun we. Pan biasana ge lamun digawe tunu atau capek urang teu nginum naon kerating deung naon teu gini kita we sagar naon hesena atuh salat tahajud nyadian kerating deung. Ada salat tahajud nyadian kopi misalkan nu penting bisa tahajud gitu. Ari digawe meuni maksakeun di aya-aya nu oge nah ari rek salat wengi meuni loba alasan. Nya ari korek lalajo main bola meuni maksakeun. Ka mana cenah euy sare heula cenah ke penting ieu cenah Chelsea ngalawan mana cenah. Tara nonton bola sih jadi tak hafal. Kan pokona sare heula. Nah teh ari teh ai kana tahajud teh sare heula. Enggak naon hesena lamun maksakeun anjeun teu mimiti sare. Ka mana euy? Sare heula aya naon tahajud. Kitu atuh kudu doa. Maksudna eta gaya cenah bawa kopi cenah. Mungkin teh tunu pan tahajud kitu atuh. Jadi kudu lama maksakeun gitu dari dinya. Ari kana pagawean maksakeun, ari kana ibadahan teu. Ari kana pagawean atau kaulinan meuni niat kitu tah. Niat pisan disiapkeun gitu. Nah hari keur ibadah teu niat pisan teu disiapkeun. Kudu nama keur ibadah gitu niat pisan. Wah? Dirahan. Enggak, pek wae ari rek milih nu tadi mah cek sim geuring ge asal asup surga mah geus sakalian tang salat tang naon gitu. Dan wayahna kan dicap jahanamiun gitu. Dan supaya orang teu ngalaman heula wayahna kedah kersa capek. Gitu. Kada lamun diemot-emot geura sok. Ibu teh ngahajapan nyiapkeun nu kieu teh nya lain ngan ukur masalah biayana hungkul. Tanaga di pikiran disiapkeun. Mun emot-emot nanaonan geura sok Bu. Nya mun emot-emot nanaonan teh kitu tah. Urang teh nyiapkeun pengajian jelema supaya datang ngaji. Mun emot-emot nanaonan kitu tah. Nah bisa gitu orang teh normal atau kumaha sih batur hare-hare gitu nyase bisa wae gitu kan masalahna ari urang mah tak mung ripuh engke urang mah ku sabab mung ripuh engke kajian urang mah ripuh ayeuna gitu dumasar kana keyakinan dumasar kana ilmu di Quran atau di hadis keun ayeuna kan bae urang mah ripuh gitu watak urang kerasa we urang teh ngondangan batur, ngajakan batur, bari orang oge hadir, nyiapkeun konsumsi na supaya henteu tuduh-tuduh teuing atau semangat-semangat wae mah. Ieu barudak pemuda nyiapkeun kamerana, live streamingna, ieu na bangga pada. Naon eta teh? Mun meh teu ripuh engke.
Nah, jalma munafik teh bisa wae manehna lamun munafik amali mah asup. Ngan munafik itu kodima moal. Sabab sebenarnya mah manehna teu iman. Tah eta teh jenis Islam nu katilu. Islam lisanna, kafir jerona gitu. Nauzubillahi min daliknya. Meni ku bisa gitu ari lisan ngucap iman siga nu betul. Amanah billah ai hate sebenarnya mah ingkar ka Allah. Mata nu kitu disebut nipu teh usaha teh di ayat 9 yukhadi'unallaha. Mereka menipu Allah. Nya ku cara naonnya teh ku cara lisan teh menipu Allah teh ku cara lisan berucap iman teh padahal hatena mah teh. Hah? Nah, padahal mah sebenarnya nipu dirina. Nah, Allah mau bisa ditipu. Jadi manehna mah si gajapati, munafik mah si gajapati. Jagong, di dieu naon di dieu perangkap. Manehna teh luak liuk eueuh jelema. Sigana manehna berhasil nipu jelema. Eueuh jelema ieu kebenarannya dahar jagong. Keneh jelema ieu dahar jagong. Keneh jelema ieu dahar jagong. Jauh di dieu prak gitu tah. Tah sabenerna mah rarasaan manehna nipu padahal keur ditipu gitu. Tah orang munafik teh kitu. Makana dina ayat anu lain mah yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum. Mereka menipu Allah padahal ku Allah keur ditipu. Jadi ku Allah diantep teh jalma munafik teh lain Allah teh apaleun. Yen nepi ka manehna aya kahayang cumpon. Hayang itu hayang ieu laksana. Lain artina Allah teh apaleun yen manehna teh munafik da Allah mah apaleun isi hate jelema teh. Ngan ngahaja dibere jagong kagenahan, dibere jagong cumpon kahayang, dibere jagong laksana ber kita di dia ya aya perangkapna tah eta sabenerna orang munafik matak lamun aya jelma tenang-tenang wae hirupna asaku eueuh ujian, eueuh kasusah, eueuh karipuh, eueuh kasedih kade bisi munafik teh. Sabab jalma munafik mah diantep ku Allah. Lamun jalma mukmin mah diuji. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Nah ari jelema nyangka bakal diantep saenggeus nyarita yen anjeunna teh iman bari can diuji. Wayahna geus ngedalkeun nekadkeun diri jalma iman mah bakal diuji ku Allah. Sebagai bentuk kanyaahna matak jalma iman mah ku Allah digambar ku Rasul digambarkeun lir ibarat tangkal pare teu woleh ngagibeg angin leutik ngagibeg angin gede komo gitu artina teu woleh bakal diuji hiji bentuk kanyaah ti Allah la'allahum yarji'un sugan babalik pikir baralik deui salah dagorkeun kana pantau salah buncunurkeun kana batu gitu. Da teh aya istilah tidak agor atuh didagorkeun sabenerna mah dina tafsir teh masaba min musibatin fabima kasabat aidikum naon wae musibah nu kaalaman ku urang eta teh alatan kalakuan urang sorangan wa ya'fu an kasirin ngan sabenerna mah ku Allah teh geus dihampura lolobana dosa anu sejen kan ieu pelebah dia mah kudu dielingan jelema teh dagorkeun kitu cepret kitu teh meh babalik pikir tah ari jalma mukmin mah wayahna kudu ngalaman diuji dikitukeun sing ridho sing ikhlas keun da sapanjang urang iman ka Allah jeung Allah nyaah ka urang mah naon anu luput ti urang atuh digantian bahkan kudu leuwih hade naon anu can cumponkeun sing sabar heula da sagala rupa ge cekol teh mah
can cunduk kana waktu ningang mangsa anu utama cenah kitu nya. Ari geus waktu nama perung kan insyaallah. Ngan eta urang perlu kana digeing. Perlu kana dicepret tah jalma iman mah kitu. Jalma munafik mah moal ditipu ku Allah. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ada Allah bukan mau bisa ditipu atuh, nu jelas mah. Makana yukhadi'una Allah dina ilmu balaghah lebet kana majaz. Majaz isti'arah, ceuk rarasaan orang munafik mah eta teh geus nipu ka Allah. Malah maka nya teras ka orang beriman waladina amanu nya eta ku cara berucap iman teh. Siga betul katingali amanah billah wabil yaumil akhir pan eta teh keur nipu hungkul si omonganna teh lain sabenerna. Terus kumaha tuh da Allah mah apaleun mata cek Allah wa mahum bimu'minin hatena mah sebenarnya mah teu iman tapi nah kunaon teh diantep ngahaja sebenarnya mah diantep teh hukuman sebenarnya mah sok mending mana orang di mana aya salah digeing ku Allah najan ku musibah atau diantep sekalian ku Allah sena numpuk terus dosa teh jembron nu eta tinggal di siksa jaga dina neraka sok bade milih nu mana. Nah, da kitu atuh. Siga jadi murid lamun salah mending ditegur ku guru atau mending diantep ku guru. Nya ari salah ditegur ku guru mah mikir. Buru-buru diajar. Buru-buru bangkit titik balik jadi bener kan itu na ari salah diantep ku guru atuh teu nyaah guru teh meureun hayo dina kasalahan atuh bodoh terus hayo dina kasalahan atuh teu robah-robah malah masalah guru teh nyaho murid salah diantep henteu salah kan kadang-kadang mah keheul tah berarti diantep teh kakeheul. Nuhun jadi jalma munafik mah ku Allah diantep teh keheut teh eta teh hukuman disungkun kitu. Nauzubillah nya. Nauzubillah tak eta hukuman teh. Jadi ngarasa geus nipu Allah duh nipu mana orang munafik dina pikiranana. Da eta beren pada geus nemongkeun ucapan iman teh apan disangkana Allah teu apal kana isi hatena disangkana manehna geunah teh Allah teh teu apal yen eta teh sabarana mah keur dijebak kitu mata wa ma yasdauna illa anfusahum padahal tidaklah mereka menipu kecuali kepada diri sendiri geus nipu diri sorangan wa ma yasurun ngan teu salada teu nyadar teu arapal jalma munafik teh. Makanya keur ngukur ari orang teh iman atau munafik ukuranna nanaon nu kahiji lamun urang ngalakukeun dosa eta sugan tiba-tiba aya masalah atau henteu lamun ngalakukeun dosa pek teh anteng kade eta teh bisi urang disaruakeun jeung jalma munafik diantep ku Allah padahal urang teh loba dosa tapi diantep kade bisi sebenarnya mah eta teh hukuman ti Allah atawa urang teh loba dosa apa urang oge ngalakukeun dosa naon apa diri sorangan terus urang teh babalik pikir dar teh menang ujian babalik pikir teh tah iman ieu mah insyaallah anu kadua engke katingali dina hasilna lamun anteng-anteng wae padahal kamaksiatan puguh dipigawe ke katingali goreng dina akhlak goreng we aya istilah OKB orang kaya baru gitu teh nah teu kuat teu bisa mawa mencekolot mah teu bisa mawa harta teu bisa mawa aya jalma nu sombong ku ilmuna berarti teu bisa mawa eta artinya berarti ieu jelema teh goreng sebenarnya mah ngan ku Allah ngahaja diantep
Jadi bakal terus goreng ke perilakunya. Nauzubillah. Ari jalma mukmin mah apa tadi diuji teh ya? Kuka perih, kuka tegenah, kuka susah mikir. Buru-buru titik balik robah. Aya salah naon urang teh salah ucap. Engke mah berarti rek bener ucapan. Aya salah naon urang teh salah berbuat, engke mah rek bener berbuat. Istighfar Gusti tekad rek ninggalkeun kagorengan. Ngajaga lisan, ngajaga perbuatan, ulah ngaraheutkeun batur ku lisanna, ulah ngariweuhkeun batur ku perbuatanana, buru-buru balik deui kana jalan nu bener. Ade langsung cemerlang katingali akhlakna di dinya. Iya berarti bener mukmin. Sabab terjadi perubahan. Kumaha we ibaratna ujian di sekolah. Kan bakal beda budak teh geus ujian, maka tingali ilmuna teh nempel. Ditanya ieu ngajawab, ditanya ieu ngajawab, oh nya bener. Diuji kieu ngajawab, aya ketemu hasilna. Lulus dina ujian gitu. Tak orang beriman lulus dina ujian, ke katingali dina mungkin kualitas ilmuna nambahan, kualitas akhlakna beuki hade, jeung segala rupana. Katinggal ke di dinya gitu. Kajian ting nambahan harta da teu sombong, malah nambah syukur, malah nambah barang mere ka ditu ka dieu. Nambahan ilmuna da teu sombong, malah resep babagi jeung semangat ngajar. Bisa jadi. Eta mah sedekah. Dari bab istri mah apa rezeki teh mah. Enya aya ungkapan di urang Sunda, jodoh pati bagja cilaka. Cing. Salarosna kalimat jodoh anu 4 bulan, Pak. Nya padahal teh 4 bulan teh ditetepkeun kalimatna nu mana cing saw. Kantos nguping teh hadisna. Da teu aya kalimat jodoh teu aya. Teu aya. Aya ge kalimat teh kieu. Kaifa rizquha kumaha rizkina. Jadi kieu as-sa'idun amsakiyun naha bagja naha cilaka leres eta mah bagja cilaka emang itu kalimatna kan maksud bagja cilaka teh bagja pi surgaeun cilaka pi nerakaeun jadi ieu budak teh jaga pi surgaeun atau pi nerakaeun eta nu dimaksud as-sa'idun amsakiyun. Nah terus kaifa ajaluha kumaha ajalna jodoh pati da ieu pati berarti kaifa ajaluha gitu tah. Terus cek malaikat ka Allah, wa kaifa rizquha kumaha rizkina. Aya ge disebut eta. Kaifa rizquha fayuktabu lalu ditakdirkeun jodoh pati bagja cilakan. Si horeng jodoh teh kawangku ku kalimat istilah rizquha. Mohon. Jadi eta mah kaitanana jeung masalah rizkina. Lamun sek memang ku Allah geus ditakdirkeun ieu jalma teh bakal diberi rezeki anu loba. Saur Ibnu Katsir, malah mah saurupun guru almarhum Ustaz Usman. Moal waka maut lamun can dibere, lamun can kapibulik eta rezeki teh. Sabab geus ditentukeun teh. Ya jadi memahami kaifa rizquha sareng ayat naon teh simpeuring heulap deui nya. Anu wala tamutuna illa wa antum muslimun kitu. Jadi ieu teh moal waka maut namun naon anu geus ditetepkeun can kapiboga. Jadi matak tos aya cek kolot mah tos aya titis tulisna, tos aya guratna. Gitu. Lamun rezekina urusan harta berarti harta, lamun rezeki urusan istri tadi berarti istri. Gitu. Ya, lu jelasnya jadi nambahan atau henteu. Da eta mah telah pasti na. Kaifa rizquha. Boleh takdirnya. Baru kana takdir. Ayeuna dihayang-hayang tapi henteu jadi. Lain takdir mah. Terus takdir mah. Diumum-umum ari pek kadar jadi atas rezekina. Gitu. Gitu. Aya teh istilah di teangan menih hese kajanting cicing sok datang sorangan milik teh aya teh kitu di urang
Itu beda jauh, pamanjikan dong gitu. Ini kan tak kayak Faris kuat ya gitu. Itu rezeki nama, lamun lain rezeki lah. Ini ya nasi sama. Nah sakabeh jalma nu gawe teh bakal beunghar. Teu name-name ada rezekina. Nah sakabeh jalma anu ikhtiar hayang nikah dengan itu dengan ieu, menang itu menang ieu bakal prungna nikah. Oge henteu gitu. Pek we ikhtiar we ikhtiar. Kan urusan takdir mah bagian Allah gitu. Nah uih deui jalma munafik mah bakal sagala digeunahkeun. Kahayang bakal cumpon. Padahal mah ahli maksiat teh. Nya. Ngan ke katinggal dina ieu na dina pembawaan karakterna teu bisa mawa cekolot mah. Boga aku bogana harta bakal ketinggali sombong. Boga aku bogana misalkan ilmu ketinggali sombong. Nu mawi nya kitu teh urang perlu aya semacam kudu ngalaman teh wayahna katageuna kasusah kasedih. Aya salama ungkapan ulama gitu. Nya. Yen ku ngaranna kasedih jeung kasusah teh. Ieu teh bisa ngalunakeun hate. Ieu teh bisa ngalunakeun hate nepi ka mun taneuh teh menjadi subur taneuh teh. Sabab lamun teu dilunakeun ku musibah mah mungkin bisa jadi taneuh ieu teh anu taneuh tandus gabus atau taneuh gabung nya urang Sunda mah nya. Oh, amun geus kitu moal aya manfaat taneuh kitu. Tah supaya jadi taneuh nu subur wayahna kudu daek dipupuk. Mun ari pupuk teh pan tai kotok eta teh pan. Tai domba pan pupuk teh. Nya tai sapi pan terus paru-paru tai pan teu na. Lamun kana hate mah berarti meureun kata genah maksudna berarti. Kata genah dina kahirupan kumaha cek taneuh teh. Tai hayam cek taneuh teh ya. Haseum meureun misalkeun. Nya meureun kitu eta oge. Ada ucing sudah coba. Terus ngadem-ngadem kita ucing ada. Singuri emot tiap ayeuna ari urang lembur menurutnya naon korek-korek cop. Keur anyar keluar SMA gawe SMA naon we. Yang sana itu mangul pupuk daek sana ayo cing teh. 500 perak sakarung karung badog. Anu jang tukang ieu bonteng petani bonteng kan aya pupuk geuning eta teh campuran gabah tai hayam naon kitu tah. Duka tah teh domangan ai teh mah yakin eta masalah beda mauna gitu tah. Pangul cingkur teh wah pangul jarakna lumayan jauh. 500 perak bae lah. Pangul dua sekalian 1.000 balik deui pangul gitu tah. Bere duit teh 15.000 menang capek menang naon teh. Cuma jadi si tanah teh diauran heula ku pupuk eta teh. Rata merata. Tapi memang katingali bonteng mah beda nya. Jadi ku sabab meureun emang si mediana geus disuburkeun heula ku pupuk eta. Jadi nalika dipelakan kan bonteng kan biji. Dia kan kudu bagus ya tumbuhna kudu cepet. Nya mata dirawat lagi istimewa bonteng. Barang muncul teh kan cepat eta, kisaran sebulan sampai 2 bulan. Jeung aralus ieu teh kitu tah. Nah, karena si taneuhna disiapkeun. Nah, terus ieu mah saur nu gaduh sawah. Lamun nu gaduh sawah aya nu nyewa ku tukang bonteng, tukang melak bonteng atokeun. Atokeunna naon ka hiji bakal boga duit tina disewana. Kadua efek tina anu melak bonteng mah sae taneuhna. Mohon sae taneuhna margi terus dipupuk gitu. Jadi ke di mana dipake nyawah ge subur sae terus si taneuh teh jenuh. Pan lamun terus pare jenuh taneuh teh. Tah ayeuna diselang heula ku bonteng, malah pupukna pupuk nu beda. Segar deui si taneuh teh sehat deui mun sehat teh mah. Tah hate ge kitu. Hate ge. Lamun teu dipupukan ku kasusah.
teu dipupukan ku musibah moal gemur. Efekna gemurna naon hate gemur teh? Lamun tanah macet Nabi, tanah nu gemur teh nyaeta anu jadi kan hidayah jeung ilmu teh ku Allah teh diturunkeun teh siga hujan. Gumantung tanah anu narimana. Tah hate anu siga tanah sawah mah nyerep cai jeung ngaluarkeun tumbuhan. Tah hate anu siga hate tanah sawah anu tadi dipupuk nu subur di mana aya hidayah jeung ilmu teh nyerep keur manehna manfaat, keur batur manfaat gitu. Sabab naon hatena tadi terus dipupukan heula. Mata sabenerna lamun dibere ujian musibah teh dina sisi lain mah kuduna bersyukur. Kan biasanya sabar memang eta nu umum. Tapi di sisi lain sebenarnya kuduna bersyukur. Nah, iraha deui sok. Iraha deui ieu hate dibersihan. Sabab noda jeung dosa teh dina hadis muslimah bakal terus nambahan titik-titik. Ibarat kaca debu heseng ke asupna hidayah Allah jeung ilmu teh. Tapi lamun dibersihan pun tring kinclong bening genah katemona oge. Tah hate anu aya noda-noda dosa ku musibah ku kasusah bersih. Makana siap nerima ilmu keur anjeunna manfaat, keur batur manfaat. Ari jalma iman mah bakal kitu. Ari jalma munafik moal. Malah mah jalma munafik mah beuki digeringan. Matak dina ayat salajengna ayat ka-10 fi qulubihi maradun. Jalma munafik mah dina hatina teh aya panyakit. Panyakit nu dimaksud sareng ahli tafsir nifaqun, penyakit kamunafikan. Karena memang udah dibahas jalma munafik. Aya oge dina penafsiran lain mah syakun, aya keraguan. Nya intina mah panyakit we. Tah penyakit itu dimaksud lain hasud iri dengki sane. Eta mah buah tina kamunafikanana. Ngan maradun anu pokok mah kamunafikan. Jadi kan dina munafik mah segala rupa jadi kita mah nauzubillah daapan gering teh ya. Ringarana awak gering segala rupa ge jadi gitu. Komplikasi benernya. Mun dina gering mah komplikasi gitu tah. Gering ieu bari jeung penyakit nu karang itu nu kararieu ngaremet tah ieu teh geringna gering kamunafikan hatena hate munafik komplikasi hasud iri dengki nu kararieu itu dijieuna saya diubaranna iwati kudu istighfar tobat eta mah lamun eta oge nyadar aya masalahna ku Allah kan diantep teh ya teu didagorkeun diantep teh teu dibuncunurkeun matak cek simkuring lamun urang hirup tenang-tenang wae kade bisi urang teh mun teh mah bisi keur dibenduan ku Allah nauzubillah nu mawi ngabiasakeun ngarutinkeun amal-amal hade nya rek pengajian rek salat naon teh lain kunaon mah urang teh menyatakan diri siap gitu nyanggakeun ka Allah urang hoyong bener tekad dina keimanan rek kitu rek kieu kan ikhlas urang mah kitu tah. Da pasti hade sanajan goreng karasana ge tapi da pasti hade. Siga pupuk teh ya kitu jadi subur alus deui kenna. Ari orang munafik gering. Terus kumaha tuh ditambah fazadahumullahu marado. Duh. Nauzubillah. Ada rek teu ditambah gering kumaha pan diantep. Siga jalma nu gering teu diubara. Ari ngaran teu diubaran tambah gering atuh. Tah jalma munafik teh gering hatena ku kamunafikan teh teu diubaran ku Allah. Dihukum dabongan munafik. Jadi fazadahumullahu marada eta mah keadilan Allah. Yen balesan hiji kagorengan anu sabi. Ku sabab kagorenganana maradon dina hate maka hukumanana ditabahan beuki gering hatena. Siga anu ayat genep mah kaparu hatena nutup khotama dikunci ku Allah eta mah keadilan Allah. Lamun berbuat baik nya kahadean deui anu bakal katarima ku urang. Matak dina ayat anu sajen wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Balasan satu keburukan adalah keburukan yang sama. Keburukanana maradun penyakit dina hate, balasanana fazadahumullahu marada. Lamun eta orang munafik supaya teu digeringkeun hatena ku Allah, sok atuh balik pikir deui.
gerak tarobat deui kakarak ku Allah bakal disehatkeun deui hatena. Tapi lamun bongan hatena gering dipakun sakun ditambah gering ku Allah sakalian. Naudzubillah. Komplikasi berarti ayeuna mah. Eta di dunia, di akhirat walahum adzabun alimun, ya di akhirat. Dan bagi mereka ada siksaan yang amat pedih. Jadi di dunia beuki digeringkeun hatena nyata di antarana diantep. Sagala kahayang dibere. Naon anu ieu laksana. Lancar gitu tah. Padahal kalakuan goreng patut. Padahal ibadah biasa-biasa wae atau malah tara ibadah-ibadah acan. Abdi mah sore sekali tahajud dia langsung cumpon terus tahajud itu. Ada eta. Ada eta. Lain artina anu dibere eta teh nikmat, tapi bisa jadi nikmat. Awas ayat 2. Nya, aya nikmat ku ain, aya nikmat ku qaf. Lamun nikmat ku ain anugerah memang eta mah. Buah tina keimanan, anugerah bakal alus ka dituna. Pemberian gitu. Lamun nikmat ku qaf, pemberian, tapi sebenarnya mah siksaan itu teh. Beuki gering teh. Jadi beuki poho atuh jelema teh atuh lamun ayeuna menang kekawasaan jumawa kumawasa. Menang kekayaan lupa daratan. Beuki dikitukeun sakalian kitu ku Allah teh. Ta eta nu kitu disebut nikmat. Pemberian tapi siksaan. Sok disebut nyungkun teh. Mun disebut teh nikmat. Eta ditambah gering di dunia siksaanana. Antep diantep. Tadi iya tadi ditegur. Beda jeung orang beriman, salah-salah saeutik jembraon, salah-salah tik ieu. Keun ya dah teu parah-parah teu dah teu sabaraha. Pan bisaiin saeutik minal khaufi saeutik rasa takut. Wa naqsi minal amwal wal anfus was samarat, kakurangan harta jiwa da teu lila. Da geus lewatkeun PPKM urang barang tuang masih bisa. Mohon gitu. Kemudian kekurangan jiwa ditinggal pergi gitu aja. Ditinggal mati. Apa aya poho kayak gitu? Nah, ari poe ka hiji mah berat. Poe kadua mulai turun. Poe katilu turun deui. Saminggu bebas dah teh. Nah. Oh, nya siga nu betul pas maut mah gitu tah. Jangan kau tinggalkan aku gitu tah. Wah, dunia teh geus asa heureun gitu tah. Sambil kemudian manawi cenah rencangan nih. Mun geus poho. Aya kitu nya. Matak saeutik da dibere poho ku Allah teh. Nikmat poho teh teh. Mun kitu mata ada. Ulah serius teuing gitu. Mun kalangitan ulah serius teuing dah takdir eta. Karena dah kayak poho gitu, bakal maut cenah cek ikram juga bakal pae cenah gitu tah. Bebas gitu tah. Sakulah ieu teuing. Lamun eta kanikmatan tinggal disyukuri. Katakanlah harus tinggal disabari gitu. Karena dah kayak aya pohona. Mun move on mah aya move on gitu tah. Saeutik kan orang munafik mah moal. Wonah we hirupna teh padahal kalakuan goreng. Ibadah teh sabaraha. Beuki gering we hatena dikitukeun teh. Di akhirat siksaan geus disiapkeun jagong jebrod di akhirat teh tah kitu teh. Jadi jagong teh nikmat teh aku kop teh nikmat azabun alimun jebrod gitu. Mata lamun orang menihirup teh entong meni alhamdulillah masih kena bisa barang tuang sanajan urang teh nya mun teh mah nya susah-susah mah tapi bisa begini barang tuang pan kudu kitu urang lembur sok karari teh resep ucapan teh sakea ge masih kena bisa barang tuang alhamdulillah matakan sim kuring mah kagum ka orang-orang nu di lembur teh sok kadang mah ieu kitu cinta ahli surga teh sabab cek Nabi uritul jannah saya diperlihatkan surga fa idza aksaru ahliha al fuqara
kebanyakan ahli surga orang-orang fakir. Orang-orang fakir dengan kalimat-kalimat seperti tadi, simpel gitu. Jangan kurhui, lumayan sana orang lain. Tak gitu tak, di bawah santai gitu tak. Nah masih kena bisa barang tua sama orang tak. Tak kudu bating hariwang itu iya. Masih kena orang tak bisa ujang ijik itu kan dia diberi sehat. Kena atuh koreh-koreh cok ge orang teh. Gitu. Jadi gambarkan kalimat-kalimat ingkar karena nikmat, malah justru mensyukuri apa yang ada. Pan biasanya orang lemburnya bahasa-bahasa kita teh biasana gitu tah. Nah, orang kota ge kudu nama kitu. Otak sok kagum sing puring ningali ibu-ibu orang lembur. Bari niup habubu. Ditiup teh gitu aja. Bari ieu teh bari hidung bari ya. Nah, arang gitu tah. Eta ku sabar we gitu. Aya nu di sawah, aya nu nganteran ka sawah, nganteran ka kebon. Eta ku sabar we. Sok dina hate sok meuni setia ya awewe teh Gusti resep kitu ningalina oge. Meureun Allah teh jeung malaikat teh meureun deudeuh kitu nya. Ta eta buat urang wae jelema kata haji. Kata haji ini resep kitu teh. Teu katingali roman ngeluh kitu ridho we ngabantuan salakina. Init ka ditu init ka dieu. Coba lamun orang kota, boro-boro hawu atuh. Boro-boro hawu atuh ka salon oge geus ngamuk eta mah. Telat yang bayar arisan dulu geus gitu. Berang-berang bro gitu nya. Aduh, kataknya orang teh hiji waktu mah kudu piknik ka kampung. Tuh piknik mah kudu ngodakeun, justru piknik mah kanu tegenah-tegenah. Urang ge bakal diajar ti jalma anu tegenah gitu. Nah, jadi orang munafik mah tambah gering di akhiratna azab anu kacidapeurina bimakanu yakdzibun karena dusta yang mereka lakukan gitu. Ya, sakitu heula panginten mudah-mudahan orang ditebihkeun tina sifat-sifat kamunafikan. Baik itu langsung we tanya jawab. Kalau ada yang mau ditanyakan sebelum tutup silakan. Ajaran dari Rasul, tapi dia ragu masuk kemana ya, walaupun itu dari Rasul keluarnya, tapi ragu. Contohnya naon? Ya, kemana angan-angan lah. Ya contohnya naon ajaran diragukan anak. Jadi berat, jadi rasanya berat ngelaksanakeun anak gitu, jadi. Naon? Misalkan sholat atau naon atau pengajaranmu sanesna gitu. Pada contohnya misalkan sholatnya perantah itu pahalanya teh paling bagus. Ya sih kata tahajud berarti. Kumaha nya? Asal bukan membenci we. Karena anu jadi catatan man rogiban sunati. Siapa yang membenci sunatku? Naon cenah tahajud kalakuan kitu patut cenah. Tah ieu. Eta mah lebat membenci. Gitu. Ya, tah eta anu kitu itu bahasa-bahasa kitu hati-hati. Ngaji we sih kudu bener masih kena ngomongkeun batur cenah kitu. Ari manehna teu ngomongkeun gitu. Sakti sih kudu batur kitu tah. Tah eta mah lebat man rogiba. Hari kita mah umpamana misalkan ikhtiar hoyong gitu, tapi da lap deui. Geus hudang teh sakedeung deui, lap ke subuh. Geus hudang sakedeung deui, lap ke subuh gitu da. Ya mah teu belajar tina pengalaman ya mah. Tapi tidak bermaksud membenci itu masalah. Pengedulan nama kitu tah. Paling oge eta nu kudu dibere catatan mah perkara sunah Nabi anu memang bakal dianggap polemik. Eta bab poligami teh. Kumaha tuh membenci itu jangan membenci. Tapi merasa tidak mampu silahkan. Kunaon bapak atuh cenah bapak teh gaduh bocot dengan ukur hiji abdi mah. Rumaos teu mampu.
da duka boro-boro rek adil boga dua cenah adil antara anak ge can bisa hiji ge cenah teh bae atawa teu ieu we nya teu naon ari nyebut teu mampu mah pek wae kan jangan membenci ajarannya. Ibu dikunaon teu ngawidian bapa cenah nyata duka berat cenah lamun cek si bapa kitu mah abdi mah mending pisah we kitu teu naon rek kitu ngan omat ulah membenci gitu. Ketika orang tidak bisa haji karena ketidakmampuan, ya kumaha deui pan. Toh di bab haji pan memang aya ketegasan manis tatoa ilahi sabila. Pikeun anu mampu. Tapi ketika orang itu tidak mampu entong ngaledek ka jalma nu haji. Gitu. Ya, memang dia tidak mampu. Gitu. Lalu kemudian aya jalma nu haji teh lainna ikut bersyukur. Duh, nuhunnya si anu mah bisa haji cenah duh urang mah teu acan. Sugan we atuh tapan ari kitu mah katinggal teu mampu tapi hoyong. Atau teu mampu tapi jelas dia tidak membenci ajaran itu. Tapi lamun keur mah teu mampu pas ninggalin mah haji teh nyaho urang ge paling yang menang korupsi cenah kitu. Baeun teu nyaho naon bener ti mana duitna gitu. Nyaho urang ge paling menang anu kitu hari itu kunaon ari euceu cemeureun cegebut teh. Nah, jadi hari nukar hari itu hati-hati makanya mengatakan ketidakmampuan untuk melakukan satu perbuatan satu ajaran sah-sah saja atau kembali kepada kemampuan itu. Tapi kalau menolak ajaran itu bahaya gitu. Tak eta paling oge makanya kan di Quran oge fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kepada Allah semampu kalian. Tak eta. Jangan mawinya kumaha lah ngadidik diri mah lamun teh 11 rakaat sarokaat atuh. Memeh sare urang teh 3 rakaat atuh. Kan witir nu penting ge nya siji ge witir kan kitu ngan ulah terus hiji. Minimal 3. Jadi hari nah anu mere harapan eta teh masuk surga teh Allah tos mere harapan yen sanajan naon rasa ukur bisa baca syahadat masuk surga. Jadi orang teh biarpun nggak ibadah nggak naon nanti aja masa tua lah ibadahnya. Nah contohnya masih ada harapan masuk surga. Cuma kayak ya. Mohon eta mah Rahman Rahimna Allah. Rahman Rahimna Allah. Sagoreng-goreng patutna jelema mun goreng patut teh mah. Asal ulah musyrik asal aya kene syahadat dina hatena ku Rahman Rahimna Allah masih bisa gitu asup surga ngan wayahna surgana kumaha nya makana pan urang menta teh dua wa fil akhirati hasanah teh surga wa qina adzabannar nah ku urang teh diusahakeun teh dua pan ulah ngalaman ieu teh. Nah makanya orang bersusah payah oge dina ilmu, dina ibadah supaya wakina adzabana lain ukur wafil akhirati hasanahna. Tapi bagi beriman mah lebih semangat kan. Tapi yang imannya agak kurang ada harapan gitu. Nanti ya salah seorang ya namun pengalaman di siksa heula. Bagaimana ilmu geus nepi gitu teh. Geus dibejaan siga nu ngeunah wae siksa neraka teh. Mangkaning atuh kana dasarna teh 40 usuman Pak. Heuh lamun sausum satahun berarti karek nepi kana dasar neraka teh 40 tahun. Lain 40 meter. 40 akhirat aja. Hah? 40 tahun akhirat deh. 40 meter oge urang geus teu kabayang atuh. Dikeram dina kedalaman 40 meter geus teu kabayang. Ieu dikerem dina kedalaman 40 tahun. Aduh. Ayo beli-belian kopi we keur tahajud gitu. Ya. Hajeun keun wipuh ge bae gitu dah. Aduh daripada eta dikerem. Hah? Jeung teu maot aduh. Nauzubillahi min dzalik Gusti aduh. Apakah Al-Quran itu berguna untuk orang yang sudah meninggal? Dan Al-Quran kan ditujukan kepada orang yang masih hidup kan, tapi
sebagian apakah Al-Quran ada yang percaya bahwa Al-Quran itu berguna juga untuk yang meninggal dari Al-Quran berguna untuk yang meninggal kalau yang meninggal semasa hidupnya mengajarkan Al-Quran. Murid teh, anak teh, istri teh nu pernah diajar kuno maut teh diamalkeun. Tah ku ilmu nu manfaatna eta Al-Quran nepi teh. Muhun dina segi ilmu manfaatna, lain masalah kirim pahalana. Kirim pahala jadi bacaan Quran kirimkeun kan moal tiasa eta mah. Moal tiasa. Jadi lamun memang urang nyaah kana tos ngantunkeun ilmu naon anu pernah diajarkeun teh tah sok amalkeun. Harta mana anu pernah diwakafkeun ku almarhum teh tah sok kocorkeun. Misal almarhum teh pernah masihan ke abdi Al-Quran, tah supaya ngocor sok pakai Quran eta baca ku urang jadi we sedekah jariah gitu. Dilanjutkan lamun kantos masihan naon gitu teh barang komodo masjid mah makmurkeun masjidna, mun madrasah makmurkeun madrasahna. Carana gitu pami hoyong ngocor mah pahalana gitu. Nah kemudian anak talamun nyaah kanu nganturkeun mah solehkeun budakna. Tah budak anu soleh terus ngadoakeun ku kasolehan anak ku doana nepi oge ka orang tua anak tah pami eta mah gitu. Ari kitu mah tara ngaji, tara naon, tara sodako. Oh, keur kirim har itu. Niku ngarareunna nya bet hayang boga duit nih kudu digawe heula tuh nya lamun hayang dibere gaji kudu digawe heula tuh teu digawe teh moal menang gaji kan logis eta mah lamun hayang menang pahala nya beramal heula keur hirupna naon eta mah rek sedekah jariah ke rek ilmu ke gitu mending ngarareunna teuing gitu jam malas nya koret gitu geus kitu geus maot hayang kebagian kiriman raos gitu matak amalkeun beramal heula mumpung orang masih hirup itu makana naon lah sekecil apapun kebaikan yang bisa kita lakukan walau bisikit tamrotin walaupun sepotong korma gitu tah mana tuh bala-bala jeung ieu mah tuh gede keneh ieu atuh jeung korma mah gede-gede ieu nya tuh mah teu bisa mere cireng wae mah keur dina pangajian atuh da moal sabaraha paling 10.000 20.000 pamulikeun simpen ke pangajian sugan kabagian barokah ilmuna teu bisa siga kitu mending ari kana pulsa toh-tohan kana kuota keur main TikTok keur main Facebook jeung keur main WA kitu teh nah ari mending keur kana pangajian di emutan teh ye ceuk bade cenah 10.000 teh per bulan pengen masjid mun asa siga ditagih ari hayang ka surga bu ku ngarareunah ya sakitu mungkin teh cekap teh enggak jadi kalau sujud itu kakinya rapat atau renggang ya memang ari ku ilmu ayeuna nya renggang kitu nya tapi dina hadis Muslim teh upami ditelaah mah dina hadis Muslim teh nalika Aisyah ngalampa sampean Rasul teh teh keuna duanana da lamun renggang mah moal mungkin kena duanana tangan sim kuring teh acan wantun ngamalkeun bisi lepat teu acan memperdalam nawi salami ieu nu diamalkeun teh sarenggang heula da perkara kitu mah moal ngaganggu sah jeung teu na salat. Nu penting orang dumasar karena ilmu nu aya heula. Moal eta mah. Dina benerna atuh menang pahala 2. Dina salahna tetap menang pahala 1 gitu. Jalankeun heula ayeuna mah. Pami rapat nya rapat, pami renggang nya renggang. Kan dulu ge kan persis rapat. Lalu diputuskeun renggang gitu. Kan pasti piring maca hadis Muslim, ieu mah sigana rapat gitu kan. Tah can ditaliti deui kitu nu itu wantun nyarios. Renggang heula.
mohon si riwayat anu dianggena memang katingalina henteu katawis aya celah bahasa renggang salah senama kami ditelaah deui mah kan bili aya dalil lain simkuring teh ta eta hariwang Dewan Hisbah itu perenang. mohon eta teh kan perubahan asal rapat tak gitu nya kan aya ditelaah anu memperenggang teh rada iyalah pokoknya mah rada kudu ditaliti deui gitu tah nya namanya tos saya amalkeun hal anu aya tah da memang di dasar ilmu pang tah kapanasaran tadi nya teu waka diputuskan sim kuring ge kan jadi PR kitu naliti kumaha tuh anu aya we heula anu alumna dan orang lamun ningali batul nu rapet ulah nyebut salah heula kalam heula komo bid'ah mah ulah gitu nya tah eta kitu unggul ya sakitu panginten alhamdulillah rabbil alamin. Syukran jazakumullah khair kepada Ustaz Dian atas ilmunya yang telah kita dapatkan pada hari ini. Semoga tentunya jadi hikmah dan juga manfaat untuk kita semua untuk diamalkan. Insyaallah nanti juga ada kajian bersama pemuda Tesis Kriston ya di Ahad yang terakhir tiap bulan. Nah, itu nanti akan rutin kajian milenial gitu. Untuk bulan ini insyaallah Ustaz Zamzam Akbar Zikin ya insyaallah. Semoga kita diberikan kesehatan dan juga kemampuan untuk terus menuntut ilmu ya. Dan juga ditutup mungkin oleh kuas dulu ya Ustaz. Mari kita beramal beripuh-ripuh gitu ya. Beripuh-ripuh di dunia untuk akhirat bahagia sebelum di akhirat kita mengeluh-ngeluh dengan sengsara gitu ya gitu. Nah itu quotes dari saya. Ya. Itu saja yang bisa disampaikan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada hutan tapi hadir